tuh. Nyaman inspirasi naon deui nya euy. Kurang dibejaan ye hayang nyaon inspirasi mah. Ye carana ngarokok, ngopi, modal. Eta asli dua kelinci eta mah. Jangan lupa modal pokoknya mah. A few moments later. Bang. Kenaun mana didinya Saprud? Pantesan kopi aing di tayangan tadi dibawa ke WC si eta. Kenangan inspirasi kan tadi cek mana gitu. Madia we lah aing liur. Presina. Kenaon maneh? Kan tadi cek. Action. Tahan. Nempok ka dieu salah ngomong we. Tadi cek maneh dah inspirasi. Kata salah.